Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sarung temake selempak, ngariung tapi kirang kompak. Sami nyebat kompak nagete kompak. Biasa di pareman eta. Kumaha ieu mik eta di alus? Lajeng jamaah. Oh, jam dinding. Alhamdulillah. Sakali deui, Bu. Supados cenghar, supados nyari. Tatadi ge sim kuring nunutan. Ibu tos tunu. Jamaah. Sim kuring ngap jelengeng wae kumaha teh. Aih. Ya kudu kitu heula juga. Ibu bapak-bapak sadayana. Ibu-ibu nu ditarium, bapak-bapak nu dikopea. Tos tarunuh dacat palai ubar tunuh harares eta mudah-mudahan ibu-ibu bapak-bapak sadayana anu sumping ka ieu patempatan sadayana kengeng ilmu manfaat sadayana aya dina rahmat ditulung pangeran hapunten simkuring keur batu saranana dasarna mudah-mudahan khususna nu kagungan maksad ngapunten tepuguh dedengean ieu musik tarik-tarik teuing lieur kabina-bina keur mah nunutan katamah-tamah tepuguh dedengean ibu duh dieung bapa. Jamaah, oh jam sabaraha ieu? Baingana tugas tunuh. Ieu murang kalihna pencet teula bibirna. Margi kaweur ka simkuringna ieu. Asa dilelewe, Bu. Lanjut. Kudu dikieukeun ieu musik tong tarik teuing ngajelengeng ge teh kumaha alitan sakedik mudah-mudahan
palawargi jua persepuh sadayana. Anu neme ngawaler salam simkuring, singkengeng barokah kagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Naon barokah tebu, jadatul khair wal manfaat. Ari barokah tenya eta, tambah-tambah kasayan, sinareng manfaat. Nami kasayan, sinareng manfaat dina urusan dunya. Amin gitu, lain jempe wae. Hoyong nambi kasayan, hoyong seueur manfaat. Amin keun atuh. Nambi kasayan urusan dunyana. Para patani cing sugih mukti. Para pedagang cing pada senang, pada sugema. Kaum buruh urah aya nu ripuh. Para pejabatna cing amanah, cing nyaah jeung deudeuh ka rakyatna, cing mampu ngangkat harkat darajat nagara sinareng bangsa, janten nagara anu subur makmur gemah ripah loh dinawi, aman sentosa kerta landra harja, sepi paling sawong rampung sudah begal, jauh tina bancang pakewuh, nagara anu aya dina kokopan rahmat kali pertulungan Allah subhanahu wa ta'ala. Atuh dina urusan akhiratna, cing nambih-nambih kasolehan, cing nambih-nambih katakwaan, cing nambih-nambih katawakalan, cing nambih-nambih rasa syukur, cing nambih-nambih kasobaran dina ngajalankeun pengabdian kahadirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Atuh bilih di antawisna aya nu kagungan panyawat, boh panyawat dohir atanapi panyawat batin. Araya keneh gitu meni eueuh nu nembalan adon ngagarosip, adon ngarobrol. Jamaah, ibu, ibu, bau, bapak-bapak nasi gerkena itu, bapak, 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 bapak-bapak mah kudu heuras, arah nyaring. Margi teh di mana-mana bu nu seueur ka pangaosan teh ibu i. Mentek bakal seueur ahli surga teh ibu i. Ahli neraka oge seueur ibu i. Teraskeun. Janten panyawat teh aya sabaraha hiji bu? Sok diajar matematike. Daripada ngalamun mending ngawaler pertarosan cimburi. Panyawat aya sabaraha hiji, Bu? Halo. Didoakeun anu ngawaler cing buru-buru beunghar. Amin. Cing buru-buru ka tanah suci. Cing panjang umur. Tapi nu teu ngajawab, teu tanggung jawab. Panyawat aya sabaraha hiji, Bu? Dua. Aya dua. Hiji panyakit dohir. Dua panyakit batin. Panyakit dohir oge kabagi dua. Hiji panyakit ring. Ngan. Ring. Ngan. Hah, ieu we sorangan nu rajin teh. Sakolana pangpinterna, pangwanterna. Ka surga na ge pangheulana sabab pangtarikna jeung pangharepna. Panyawat teh aya du?
Hiji penyakit, dohir. Dua penyakit, batin. Da ka pangajian mah kudu kieu sorana, Pak. Ya. Sacakan gogorowokan masih kene nunut. Komo lamun leuleu. Paingan jeung haji irama, irama irama, Bu. Karena urusan pengabdian mah, karena urusan ibadah mah leuleus. Leres henteu. Leres. Tapi karena urusan piduiteun. Jauh di jug-jug anggang di teh. Haram oge di pilam. Mode MB. Osok MB ka di dieu osok. Tuh, kana pinarakaeun geus aing oge. BPTN osok. Ayeuna mah aya program ti bupati, Bu. Pikeun ngantisipasi rentenir. Aya tamutan anu tanpa bunga. Sor bupati kamari. Mantak ayeuna mah alasan Ibu nginjem duit kitu patutnya. Betul? Banyak kita aya, Du. Wah. Jadi urusan pengabdian mah tadi oge jeung rama irama oge jauh oge naon deukeut oge hore hoream conto masjid gigireun adan uwal poe aung-aungan sumanget ka masjid ini teu jongjon we radio TV tong kitu Bu lamun aya adan teu ditemalan Bu ieu hariwang. Ibu-ibu, bapak-bapak teu peduli karena eta ngadegna sok bisa dikategorikeun urang teh jelema-jelema anu bakal dimaotkeun dina kaayaan syu'ul khotimah. Na'udzubillahi min zalik. Masjid gigireun urusan ibadah mah leuh, tapi urusan piduiteun, urusan hawa nafsu jauh dijugjug anggang di teh. Ya. Sumangat mana angkat ke masjid jeung ka panganaran piknik. Tuh, betul jeung aing oge. Leuleus kana ibadah mah, Bu. Tapi kana piduiteun mah ceng. Har. Ceng har. Betul. Gering ngadak-adak cabeun. Gering oge ngadak-adak ca. Keun leuleus oge ngadak-adak. Jag-jag kana urusan piduit. Tuh. Tah ieu teh nu sumping ka dieu teh jelema gagah hungkul ieu teh. Komo nu pangharepna mah pang jelema sakti gitu. Lain heureuy, Bu. Betul. Sabab naon? Jauh di jug-jug agang di teh. Leueur kunang i. Poe kunang dam. Nuleuneuh kunang kan. Kanu. Daras Ibu. Tanu gagah mungu Allah, tanu kia, ya. Daik ngalengkakan suku karena kealus, daik ngalengkakan suku karena tolabul il, saja jalan dosa ibu mururuk, lamun ibu ini karena Allah. Amin, ya Allah, ya Robbal. Alamin. Alamin. Betul. Da kana urusan hawa nafsu, makana piduiteun, ngontrok maru. Tara diengkekeun. Di mana imahna si goblok? Si bau di mana imahna? Di podaran si aku aing. Pelakor ka si goblok. Betul. Tapi karena urusan ibadah mah Bu, masjid teh corengcang terus. Karunya imam eta. Deres teu. Nu adan eta, nu ngimaman eta, makmum eta keneh. Dawatir Bu, nu komat manehna keneh. Na'udzubillahi min. Berarti kita ciri-ciri Islam teh deuk kembali deui kana kaasingan jeung Rasul. Islam tadina asing bakal balik deui kana kaasing. Bahaya Bu. Ieu geus akhir zaman, tanda-tanda kiamat geus bukti. Dajjal geus datang Bu ciri-cirina.
Beras itu. Nah tegeng ibu. Numatak siap-siap bu. Tingkatkan pengabdian urang. Tingkatkan ibadah urang. Kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah. Beras itu. Supados tetunuh ulang lagu keun Roma Irama nu tadi betul. Kasauran Kanjeng Nabi. Ala wa innal jannati hupat bil makari. Wa innan naro hupat bis sahawat. Ingat yen jalan ka surga teh dibuntelna teh ku papaitan jeung memerang. Ku papaitan jeung pepehe. Maksana kumaha? Jadi kasawar jalan kasawarga mah pika hoream, pika tunu, pika jenu, pika kehe. Sedengken jalan ka neraka mah dibuntelna teh ku aamisan jeung seseungit nu dipika hayang ku sah. Batuk eta mah. Beres. Jalan ka surga neraka mah bu pika hayang, pika resep, pika bita, pika betah. Eta jalan ka neraka. Tuh, paingan jeung ka di Roma Irama. Ka surga mah murah oge og. Ogah. Og. Duh, bu, Gusti mun nu nemalan aing. Ibu. Upami ibu yeuh ditaro aya naros ka hiji jalmi. Heuk eta jalmi nu ditaros ku ibu teh teu nemalan. Cabok nyeri hate henteu. Kasinggung henteu. Erah henteu. Sarua aing oge. Murukan teu kitu meureun, da ucap oge sarua aya ka era. Cek itu didoakeun ku simkuring nu nemalan cing beunghar, mumul beunghar. Jeuk Roma Irama ibu jalan ka surga mah tuh murah oge og dah. Tapi jalan ka neraka mah mahal oge ditep ditep. Mulai tadi init ka masjid deket oge berat ye suku dilengkah. Tapi naha berurusan hawa nafsu init ka Pangandaran piknik bari jeung resikona loba nu cilaka dina beus datang ka ditu datang tsunami datang angin duduk tapi neug tapi neug lagukeun entong nyanyikeun entong tangan di atas kabeh atuh lain hiji angger si bu ieu ye mun ngora keneh di telepon. Tangan di atas, kaki ditajong-tajong ke hareup. Musik. Kalau mau melacur, harus pakai uang. Kalau mau mencuti, harus pakai uang. Ha, bu, ha, ha, hup. Lain urang dia makaro uleun pisan. Lain angeuskeun babarengan. Sama-sama. Babarengan usip kuring nyanyi ibu nyebut huh jeung hah geu ge. Beuk nepi ka eueuh kompak-kompakna. Tah ieu umat Islam moal aya kemenangan teh Pak. Umat Islam bakal terus dijajah teh Pak. Sabab teu bersatu. Betul. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Hayu bapa mah lain. Bersatu kita teguh, bercerai kawin deui. Nyampuran pepotongan. Siap balikan deui siap. Tangan di atas, oke. Okay? Pelbahuh jeung hakade ulah kaliwat. Jing kompak sararea. Musik.
Kalau mau menarjut, eh harus pakai uang. Kalau mau berjudi, eh harus pakai uang. Keraon hu. Urang tongo kitu meuning. Keur ngarasul hu. Dola itu mangisuung hu. Berage hu jeung ha mereka. Itu karek hu, ieu karek ha. Moal kompak-kompak sakali deui. Kalau mau melacur, eh harus pakai uang. Kalau mau mencuti, eh harus pakai uang. Bagus. Kira batu gula. Mau mabuk mabukan, eh harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya, walaupun mahal harganya banyak yang maksa. Ripuh jeung batuk jeung katirisan jeung geus punah duitna aing hoream euy. Geus sumanget. Mun nu hadiah teu nyawer teh mah kececepot moal balik moal wana naon. Melaksanakan zakat hanya bagi yang mampu. Melaksanakan haji hanya bagi yang mampu. Lumayan, lumayan. Kalau mau sembahyang, tidak usah membayar. Kalau mau puasa, tidak usah membayar. Ternyata jalan yang ke surga amat murah, walaupun murah harganya banyak yang moga. Ustad nu gelo cen. Paduli teuing. Kalau nanti ada yang masuk neraka, bukan karena Tuhan tak sayang hambanya, semua terserah kita. KPG kumaha urang, KBG kumaha siang, KBG kumaha. Jawab beli molohong, aduh ampun. KBG kumaha Aji Kasal. Ka Ustaz Suasia Kasal Aji. Si ibu ngadebat ka Ustaz. Teraskeun. Kalau nanti ada yang masuk ke surga, karena dia memang berusaha, semua terserah. KBG umaha Aji Kasal deui. Teraskeun.
teraskeun. Tah kitunya. Jadi jalan ka neraka mah cing ati ah. Lamun urang berat berarti eta teh jalan kana ka alus. Tapi lamun hampang berarti eta jalan kana ka goreng. Ka gorengan. Lamun urang migawe kahadean hampang berarti initna lain karena Allah. Rata-rata anu ria karena makhluk mah sok bedas. Beres henteu? Barang bere hayang kapuji bedas Bu. Tapi barang bere karena Allah berat. Betul? Alhamdulillah aya kopi ka dieu. Jamaah minum dulu. Aduh, bereslah. Aya bahan balik bek share cai unggul. Jamaah apa sebabnya saya minum terus? Haus. Bukan haus. Lihat saja di meja cuma air wungkul. Jamaah maksud cim kuring teh asupkeun kana dus. Piraku aing ngocoblak bari barang hakan. Atuh meureun ngosom. Teraskeun. Lain naon budak sim kuring mah dalangnya sarua jeung dalang joga teteh adi sim kuring. Keur dalang joga mah tu tinggalikeun cau geus araraja. Can amplopna kanel. Keur aing mah mana. Teraskeun. Jadi mudah-mudahan utamina mah ibu diayakeun pangajian teh cing bener-bener aya perobahan. Nu pedit jadi bageur. Nu ngewaan jadi nyaah. Tuh nu dendam jadi hampura. Tuh eta nu pentingna mah pangajian teh. Keur naon pangajian unggal minggu didatangkeun unggal ustad kiai ka lemur. Tapi eueuh perobahan. Kasalaki anger campel nu pedit akipet tuh masjid anger kosong wa tuh beres teu. Mudah-mudahan ibu-ibu bapak-bapak wengi ieu cingkengeng ilmu nu manfaat. Jadi ilmu nu manfaat teh anu bisa ngadeukeutkeun urang sareng Allah Subhanahu wa taala. Allah beres teu. Ilmu nu manfaat teh mampu ngabersihkeun kana panyakit-panyakit nu aya dina ate urang sadaya. Nah. Daran teu? Teras. Pan tadi ge ieu Quran teh disebutna ge asifa, penawar, obat. Atuh ibu belajar Al-Qur'an, ibu ngaji teh cing cageur teh panyakit teh. Betul. Teras. Lain ala kadar panyakit dohir nu penting panyakit hate. Ari panyakit dohir mah jadi huntu ge sakampung nyaho. Komo ibu-ibu mah nya? Komo ibu-ibu mah. Beceuceuk bisan. Gusti nu Maha Agung nya jadi huntu mun hese cageur kieu Gusti. Ni hayang ngahakan granat we aing. Eueuh huntuan puguh aing eueuh sarehaman. Ka dokter bulak balik teh cageur-cageur. Jedut. Tatanga nyeteh tipi tarik teuing teh sikap daun teh. Daran teu. Naon piobareunana? Tatanya ibu. Unggal jelema ditanyakeun cik naon ubat nyeri huntu? Daran teu. Komo penyakit kronis jeung penyakit berat. Kaditu kadieu wah. Biak sawah, biak mobil, biak motor, tanah. Titinggal kolot biak. Biak harta kabeh tinggal mitoha kersi duru. Iya gitu ku aing jual ya. Mitoha digadekeun. Di dia ayah nunggu gadekeun mitoha. Ulah karunya. Atau ditukar tamah. Tukar tamah wajeng sampai dah hutut. Rasgen. Laras kitu Bu. So kana panyakit hate mah hayang cageur urang dieu kabeh.
ngabelaan ngajual tanah, ngabelaan ngajual mobil motor. Hayang cager cina panyakit dohir. Dohir padahal mau ada raka bu. Ada tentu. Angu bisa jadi panghampu. Panghampura mun urang sabar. Ada tentu. Jadi urang dari mana terdamang teh kudu atau sabenerna mah eta teh ciri di aku umat. Lain ngecebrek amek-amekan. Tuh teh dewe budak ceuri. Raskeun. Padahal mau ada raka, Bu. Ada tentu. Datung-tung nama jalma mah kabeh oge mah. Nu beunghar mah. Nu sangsara mah. Nu bawa penyakit bisul mah, nu kanker mah, nu lorong miheun oge kojo. Darah henteu. Ibu ari eta lorong miheun penyakit dohir, penyakit batin. Penyakit do. Kategorina penyakit berbahaya, penyakit ringan. Ringan sotek keur penderita na, tapi berat keur batur hees. Raca. Si bapak isuk-isuk sukuna bor-boran getih. Diparut ku si ibu. Berbahaya kadet. Keras. Dupi sulit ati penyakit dohir, penyakit batin. Penyakit bak. Daka tingali bu. Pak jelema sulit ati maka tempo awak rata bararang. Cung nu begu ngacung. Tak etate sulit. Mentak mending mon. Montok maciri eta teh loba teuing dosa. Banyak dosa. Eueuh. Woh pilihan atuh kitu mah nya. Sok urang ngawitan bu wangi teuing. Simbuling tunuh ya duh. Sarabongko. Leuleus ongkoh pamangna mah. Duit diheulakeun. Bismillah. Alhamdulillah wa bi qudratillah wa bi iradatillah wa bi fadlillah wa bi rahmatillah wa bi idnillah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Wallahu ta'ala bil quranil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adana rabbukum la in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid al-ayah. Wa qala aidan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza matabnu adam qata'a amaluhu illa salasin shadaqatun jariyah aw ilmin yumtafa'u bi aw waladin salihin yad'u la. Al-hadis. Sadayana puji eta tetep kagungan Allah Subhanahu wa taala anu agung ku rahmatna jemar ku panghampurana henteu aya pangeran anu hak ku urang sadaya diibadahan siangna wengina keur untung keur rugi keur susah keur senang di mana bae urang ayana. Keur kaayaan kumaha bae tetep renggenek ulah incah balilahan anjeg panjeg ulah ungut kalinuan ulah gedag kaanginan dina ngabaktikeun diri
kamantena dat Allah Subhanahu wa taala. Selawat sinareng salam anu parantos dilimpah surakeun ka panutan urang sadaya Nabi besar Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga netes ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, itba'u tabi'ina, kalawan anu disedia eta rahmat sinareng kaslametan kagungan Allah Subhanahu wa taala anu parantos dibuktoskeun kumantenna tur disebarluaskeun ka sakuliah jagat. Mudah-mudahan leleberanana tiasa dugi ka urang sadayana oge ka umat yaumil akhir. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Alamin. Atuh sadaya acana cim kuring manten tugas langkung ti payun ngahaturkeun rebunuhun laksa kabingahan kasadayana pihak kasadayana rengrengan anu parantos ngiring andil kana lumangsungna ieu acara pamaksadan anu kagungan maksad Bapak RW sakulawargi. Mudah-mudahan kasayan kulawargi bio para sepuh sadayana tokoh alim ulama para sepuh penesepuh akang ustad ai santri oge tokoh pamarentahan Bapak Wirah miwas setapna sadaya oge kum sadaya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah anu parantos ngiring ngarojong kana pamarsadan mantenna mudah-mudahan dibalas kalayan rahmat sinareng pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Atuh salajengna ieu mah tisim kuring sorangan jadi acan cim kuring manten tugas cim kuring dek papaitan heula sareng urang dieu sawios jamaah araya kene cim kuring dek papaitan heula sareng urang dieu sawios papaitan naon bu lain dek ngabagikeun paria lain sasa cim kuring teh dek buka kartu heula ka urang dieu sawios. Kartu naon bu? Duk si ibu mah kartu gapleh. Lain kartu gapleh, lain kartu remi, tapi kartu ide.